di imah abah ibu kula majeng pamajikan tara ngomong main kode bae ya pamajikan genawaran kopi cakula main kode bae Bu Heman suarana penceramah mah pamajikan nawaran dahar ge cakula main kode bae Heman suarana pamajikan nawaran kopi susu ge cakula main kode bae Heman suarananya. Jadi emang ceramahna moal panjang lebar, singkat padat, yang penting balik ti dieu kula balik menang. Ilmu manfaat kokom sia berkat deui. Ieu wajahna wajah biasa kabeh ya. Ilmu manfaat berkat deui. Geus teuing burunganan kula senajan teu diberkatan ge, yang penting balik ti dieu kula balik menang amal kasarmin sia amplop deui. Teu kudu diomongkeun tam. Lestering burunganan kula senajan teu diamplopan ge yang penting balik ti dieu kula balik menang doa sarmina supaya selamat balik ka imah gila aing mah duit bener diomongkeun bu woi teu kudu kenalan deui nya bulan kemarin di mana itu di Malang Tengahnya bo ki jurig tongtong gila aing ngadenge naga aya kiai dilakoban jurig tongtong. Masih ingat henteu eta naon jurig tongtong? Jurig eta juna jujur rigna ngaradi. Jadi hirup eta kudu jujur jeung ngaradi, jujur dina ucapan, ngaradi dina tingkah jeung laku. Tongtongna tong poho ibadah, tong maksiat. Jadi lamun urang ge hirup jujur jeung ngaradi, tong poho ibadah, tong maksiat, insyaallah selamat dunia jeung akhirat. Amin ya rabbal alamin. Etalah selalu bakal cacahan di dia. Mudah-mudahan aya ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, supados ulah nyang kolong kana waktos ngawitan bae ieu naos. Berbicara tentang Maulid. Maulid adalah salah satu hari besar umat Islam. Yang mana umat Islam ahlu sunnah wal jamaah bila mana datang bulan Rabiul Awal pasti memperingati kelahiran kanjeng Nabi besar Muhammad